dengan tidak menafikan orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid fisik, tetapi Pangesabah menambahkan termasuk orang-orang yang sudah memakmurkan masjid secara maknawi. Apa maksudnya? Kolbunya makmur dengan zikir kepada hatena teh geus zikir. Di dalam kolbunya hidup dengan zikir khofi. Maka ketika hati seseorang hidup dengan zikir khofi, maka sesungguhnya rumah Allah yang batin itu sudah makmur menurut pandangan Allah. 3 golongan manusia, 3 golongan orang yang menyebabkan Allah menarik kembali keinginan menurunkan azabnya. Siapa? Faida nadartu ila umari buyuti, maka ketika aku melihat orang-orang yang memakmurkan rumah-rumahku, 1 ti Pangesabah maka pungkur masjid-masjid Allah teh sanes sakadar masjid-masjid fisik, bukan hanya masjid fisik yang mesti dimakmurkan teh, tetapi lebih jauh lagi soal Pangesabah ti payun nampina bahwa qalbu mukmin baitullah, hatena jalmi iman teh eta baitullah, rumah Allah, yang memakmurkan rumah Allah. Nukad duana wal mutahabina fi, orang-orang yang saling mencintai karena aku. Nukatilna wal mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang memohon ampunan di waktu sahur. Maka sarafat anhum, bala itu oleh Allah terjadi diturunkan tapi disinglarkan. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana ila tariqati qadiriyatin syabandiyah mahad surya laisin rasa. Summa alhamdulillah ja'alana minaz zakirin lahu katsira biwasilati mursyidil amin. Asyhadu an la ilaha illallah syadidul quwa wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shalli wa sallim ala hadan nabiyil karim sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi washabihi amma ba'd. Ila hadrati syekhina mursyidina sultan auliya fi hadzal zaman sayyid Muhyiddin Muhammad Abdul Ghausifullah Maslul Al-Qutub As-Samadin Mahdir Qudus Al-Fatihah. Ya kana. Yang sangat kita hormati, kita cintai Pangsa Guru Agung Pangsa Bahaus. Yang saya hormati pembantu khusus sekaligus wakil talqin Abah Jagat Al-Holis Al-Amin fi Hiksdi Al-Mukarram, yang saya hormati para staf khusus Bangsa Abah, Profesor Dr. Ki Haji Supardi, yang mulia yang saya hormati Bapak Ki Haji Maman Badruzzaman. Kita doakan beliau-beliau
adalah orang-orang yang merupakan kepanjangan tangan, lisan, dan kaki dari Syekh Mursyid untuk menyebarkan amalan ajaran ke seluruh pelosok dunia. Semoga beliau-beliau diberikan panjang umur, dipermudah segala urusannya, dikuatkan kesabarannya, ditambah hartanya untuk semakin memperkokoh di dalam syiar tegak dakwah agama. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Yang mulia yang saya hormati seluruh pengurus Madrasah Plus Raudhah Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Mahasiswa wilayah Kabupaten Majalengka. Al-Mukarramin hadirin hadirat ikhwan akhwat yang saya hormati, para pecinta kesucian jiwa yang sedang menuju hakikat keikhwanan. Suaranya jelas nggak Bu ke belakang? Jelas ke kuping? Sakit? Kirang jelas? Jelas. Taikeun deui jelas. Ah, ditarik ke volumena. Volume di dieu na kudu tarik tah. Sakedik urang berbagi waktu nya masih kena aya 2. Bismillahirrahmanirrahim. Parantos yang kuring nampi kutipan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti kapungkur ti pangersa Abah anu mana hadis nama salaresna hadis kursi. Hadisna nama ieu teh umum tos diuning aku sadayana. Sudah diketahui oleh semuanya. Cuma yang membedakan adalah dimensi pembahasan, pendalaman. Menarik, saya akan menyampaikan hasil pengalaman dulu mendapatkan ini dari pangersa. Hadisnya mungkin bagi para pencari ilmu pasti ketemu, karena hadisnya umum. Hadis yang menjelaskan tentang imaratul masajid, memakmurkan masjid. Apalagi kemarin ketika zaman si koplok Covid, tahu si koplok Covid, lah panggasa ngomong si koplok Covid 2 tahun setengah, ramai itu tentang kembali ke masjid, karena ketika itu adzan di masjid, sholat di rumah masing-masing. Padahal suruh kembali ke masjid mestinya, karena tempat paling aman adalah masjid. Hadisnya adalah hadis qudsi. An Anas ibni Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulullahi azza wa jalla inni la'ahum bi ahlil ardi azaban fa idza nadartu ila umari buyuti wal mutahabbina fi wal mustaghfirina bil ashar sarafat anhum. Wa qala Sya'rani fi kitab min Hasaniyah qalu, berkata para ulama, inal bala ida anzala ala qaumin wa fihim zakirun hadza anhu balaun. Wallahu alam. Ini saya menyampaikan bahasan yang pernah diterima dari pangersa dulu. Dalam hadis qudsi yang diriwayatkan diterima dari Anas bin Malik. Jadi di kalangan ada Malik bin Anas, ada Anas bin Malik. Kalau Anas bin Malik, beliau adalah sahib Rasul, sahabat Rasul yang 10 tahun khidmat kepada Rasulullah. Anas bin Malik, sahabat. Kalau Malik bin Anas, beliau adalah musannif kitab Muwatta.
Ya. Beda ada. Yang meriwayatkan hadis ini diterima dari Anas bin Malik. Anas ibn Malik cek bahasa Majalengka mah ditarima ieu kabar ti Anas bin Malik didawuhkeun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Parantos ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullah taala parantos ngadawuh Allah azza wa jalla naon? Inilah ahum bi ahlil ardi azaban. Surah Allah sanya-nyana kula nya. Boga maksud nurunkeun bala, nurunkeun musibah, nurunkeun bencana. Ya. Bi ahlil ardi ka penghuni bumi. Ka urang meureunnya. Sanya-nyana Allah bade nurunkeun bala. Allah teh geus gemes geus kitu teh Allah teh. Sayang we nurunkeun azab teh ka bumi teh. Ya. Ngan aya tilu golongan manusia, 3 golongan orang yang menyebabkan Allah menarik kembali keinginan menurunkan azabnya. Siapa? Kata Allah, fa idza nadartu ila umari buyuti, maka ketika aku melihat orang-orang yang memakmurkan rumah-rumahku, satu yang memakmurkan rumah Allah, nukad duana wal mutahabina fi, orang-orang yang saling mencintai karena aku, nukatilna wal mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang memohon ampunan di waktu sahur. Maka sarafat anhum, bala itu oleh Allah terjadi diturunkan tapi disinglarkan. Allah terek nurunkan bala di Majalengka. Majalengka teh meureunnya Bantarujeg, Cikijing, naon deui? Jatiwangi, Cinambo, pokoknya masa kabupaten Majalengka weh Allah teh geus gemes, Allah teh geus hayang nurunkeun. Tapi idza nadartu, ketika Allah ningali masih keneh aya jalmi-jalmi nu ngamakmurkeun masjid-masjid Allah. Ieu menarik di dieu Pak. Ti pangeusah Abah mah kapungkur masjid-masjid Allah teh sanes sakadar masjid-masjid fisik. Bukan hanya masjid fisik yang mesti dimakmurkan teh, tetapi lebih jauh lagi soal pangesabat ti payun nampina bahwa qalbu mukmin baitullah, hatena jalmi iman teh eta baitullah, rumah Allah. Maksudna kumaha? Dengan tidak menafikan orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid fisik, tetapi pangesabah menambahkan termasuk orang-orang yang sudah memakmurkan masjid secara maknawi. Apa maksudnya? Kolbunya makmur dengan zikir kepada hatena teh geus dikir. Di dalam kolbunya hidup dengan zikir khofi. Maka ketika hati seseorang hidup dengan zikir khofi, maka sesungguhnya rumah Allah yang batin itu sudah makmur menurut pandangan Allah. Dan itu orang-orang itu kemanapun dia berada, karena orang yang sudah hidup hatinya disebut zakirun, orang yang senantiasa dikir, zakir. Maka ketika Allah memandang, Allah melihat ada orang yang memakmurkan masjidnya, baik masjid fisik juga masjid secara batin, terjadi ta Allah teh ngambek teh terjadi ngambekna.
Maka di sini pentingnya kalbu kita mendapat bimbingan talqin, karena dengan bimbingan talqin hati kita akan menjadi hidup dengan zikir. Maka ketika hati sudah hidup, dimanapun kita berada menjadi wasilah Allah akan menunda azabnya kepada penduduk bumi. Nanti akan paham selanjutnya. Satu, orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah, baik masjid fisik juga masjid secara maknawi, itulah orang-orang yang meredam murkanya Allah, sehingga azab Allah tidak jadi diturunkan di Majalengka. Paling kerja lagi di Majalengka, ya mah. Tak nyerita ke Majalengka, weh. Penduduk Majalengka sabaraha Pak Ustaz Agus? Kudu ka tukang sensus harus ganana ya. Ayat 3 juta. Tah ya. Anggap 2 juta lah. Penduduk Kabupaten Majalengka total. Bocah tadi hitung lah, bocah mah tadi hitung. Usia 15 tahun ke atas, nepi ka aki-aki nini weh. Nya 1,5 juta we anggap. Ya. 1,5 juta nu diajar dikir sabaraha urang? Lumayan. Sabab nu diajar dikir tersebar aya di Cinambo, di Bantarujeg, di Cikijing gitu nya. Tah jalmi-jalmi eta nu jadi penolak bala teh di kampungna teh. Saya bukan sedang mengagu-agu tidak. Ini harus disampaikan karena ini ajaran. Kalau tidak percaya, buka kitab Min Ausaniyah bab dikir. Paling di halaman akhir. Nanti saya baca di sini ada. Satu, orang yang memakmurkan masjid Allah, baik masjid fisik, terlebih masjid yang batin, orang itulah yang menjadi penyebab wasilah Allah tidak jadi menurunkan azabnya di muka bumi. Yang kedua, wal mutahabbina fi, orang-orang yang saling mencintai karena Allah. Orang terkenalnya tewawuh sim kuring tewawuh jeung Pak Agus teu tewawuh. Asalna ayeuna mah bukan hanya kenal sanes sakadar wawuh, tapi aya rasa saling nyaah, saling asih. Buktosa perhatian sok kadang-kadang ngawa Pak Agus di mana pangarsa abdi jujarah komunikasi. Jujur, sim kuring rek naros. Yet namina social eksperimen. Terang Bu, social eksperimen. Ngartos teu? Sosial naon teh bahasa Majalengkana. Uji coba sosial. Uji coba rasa. Jawab jujur. Ibu gaduh wargi. Nya, wargi. Tapi teu daekeun kana dikir teh, teu beukieun kana dikir teh. Ya. Aya deungeun-deungeun batur teu wawuh asalna mah. Tapi rajin dikirna, daek diajar dikir satu frekuensi jeung urang. Kira-kira sok aya kanyaah teh langkung akrab jeung mana? Jeung dulur, tapi eta mah kana dikir teh teu daekeun, malahan mah nanaonan uco dikir-dikir sagala. Make jeung kasinar sagala. Geus we di dieu dikir mah urang. Sarua bae dikir oge. Rasana beda mana, ngarasa caket jeung mana, jeung deungeun-deungeun anu diajar dikir nu sami atawa dulur nu teu dek diajar dikir, deukeut mana rasana? Beres. Tapi lamun aya dulur, aya wargi anu sasarangan jeung urang, deukeutna ge leuwih-leuwih. Ieu bukti ku talqin dikir teh rasa urang teh dibeungkeut ku la ilaha, sehingga timbul urang jeung urang silih asih, aya rasa nyaah jeung papada urang sabab tos dibeungkeut ku la ilaha illallah. Maka anu dimaksud orang-orang yang mencintai karena Allah adalah orang-orang yang satu sama ucapannya mengucapkan ilahi waridhoka.
Jadi jelema-jelema ieu tah nu jadi sababiah Allah teh terjadi nurkeun azab teh. Insyaallah Pak. Saya ngomong ini Pak hasil ngaji dulu dengan bangsa Abah plus dikuatkan oleh Al-Maghfur lah Abu Ya Saleh Mukhtar Hujatul Arifin. Setelah duduk suka ngobrol saya bersama Buya begini iya benar itu. Jadi mutahabina itu saling mencintai karena Allah itu kalau tidak ditalkin tidak akan ada kelekatan persaudaraan, bahkan dengan saudara sendiri jauh rasanya. Tapi walaupun orang lain ketika ditalkin sudah sama ucapannya ilahi anta maksudi waridhaka matlubi, ada kelekatan, ada kedekatan rasa karena sama-sama sedang belajar mencintai Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Nukatiluna yang ketiganya wal mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang memohon ampun di waktu sahur. Di waktu sahur teh urang mah ka Allah dikir la ilaha illallah la ilaha illallah terus mun kasina rasanya di sini rasa mah jam 2 teh geus ngageder dikir teh nya. Duh, Masya Allah. Orang-orang yang berzikir kepada Allah di waktu sahur adalah orang-orang yang menjadi sebab Allah menurunkan, Allah tidak jadi menurunkan murkanya. Asok dikir subuh bu asok. Istiqomah tak kadang-kadang. Alhamdulillah istiqomahnya. Mudah-mudahan istiqomah. Dikir subuh, Masya Allah. Nya tilu. Sehingga kanggo nguatan hadis, kanggo nguatan diskusi ieu Syekh Abdul Wahab Asy'arani ngadawukeun dina kitab Minausaniyah. Qalu parantos ngadawuh para ulama. Innal balaa anzala ala qaumin fihim zakirun. Jika Allah hendak menurunkan bala di suatu kaum dan di antara kaum itu ada ahli zikir zakirun, maka hada anhu balaun, bala itu tidak jadi turun di tengah-tengah kaum itu. Allah terek nurunkeun bala di Majalengka, ternyata di Majalengka aya zakirun, orang-orang nu terus dikir ka Allah hatena. Terjadi eta bala teh, terjadi. Ya. Jadi penyebab bertubi-tubi na bala teh, bertubi-tubi gempa teh, sim kuring mah memanana kieu Pak. Aya penyebab dohir disebutna sababu dohirul maujudat ya. Sabab dohirna aya sabab batin. Bertubi-tubi na bencana diturunkeun teh ulah sakadar ningali sabab nu dohir. Sabab dohir naon misalna leuweung geus gundul ayeuna mah eta mah normal. Nu paling tersembunyi anu paling kudu kapendak teh sabab-sabab hakikatus sabab. Naon anu jadi sabab Allah nurunkeun bala bertubi-tubi teh di mana di hiji kampung kosong eta masyarakat hatena dikir ka Allah. Di mana di hiji kampung di hiji masyarakat hatena kosong dikir ka Allah, pastina Allah nurunkeun dina eta kampung musibah bencana. Tapi di mana aya zakirun di eta kampung, maka hada anhu balaun, eta bala disinglarkeun sajauh-jauhna, ngaliwat bala teh. Teu kersaeun bala teh. Maka di dieu pentingna diajar dikir teh Pak. Lain keur dikir sakadar, tetapi urang sadayana teh mangrupakeun orang-orang yang menjadi pengaman, penyelamat dari segala bala yang Allah turunkan di muka bumi. Sehingga orang manfaat hidup di dunia teh. Alhamdulillah.
tos sakitu nya. Muga guna sinara manfaatna. Hapunten anu kasuhun lepata mah tina kabulusim kuring. Larasna berkah ti guru mursyid. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab jujur, ibu gaduh wargi nya, wargi tapi teu daekeun kana dikir teh, teu beukieun kana dikir teh nya. Aya deungeun-deungeun batur teu wawuh asalna mah, tapi rajin dikirna, daek diajar dikir satu frekuensi jeung urang. Kira-kira sok aya kanyaah teh langkung akrab jeung mana, jeung dulur tapi eta mah kana dikir teh teu daekeun, malahan mah nanaonan uco dikir-dikir sagala bake jeung kasinar sagala geus we di dieu dikir mah urang sarua bae dikir oge. Rasana beda mana, ngarasa caket jeung mana, jeung deungeun-deungeun anu diajar dikir nu sami atawa dulur nu teu daek diajar dikir, deukeut mana rasana? Beres. Tapi lamun aya dulur, aya wargi anu sasarangan jeung urang, deukeutna ge leuwih-leuwih. Ieu bukti ku talkin dikir teh rasa urang teh dibeungkeut ku la ilaha, sehingga timbul urang jeung urang silih asih, aya rasa nyaah jeung papada urang sabab tos dibeungkeut ku la ilaha illallah.